Doma Garutnya baturan teh meuli doma Garut eta mah. Meuli doma Garut mahal teh. Beneran eta mah si doma teh 2 gitu meuli dan teh meuli doma Garut 2 eta mah penasaran beureun si eta doma teh hayang apa pada doma alus cenah diadukeun heula eta mah doma teh beneran eta mah babaturan mamake sarung eta mah rasa bernama eta mah nempo mah teh nempo doma keur diadu teh nya eta mah mamake sarung jebret eta mah doma teh pokona mah si asrodkeun sarung teh jebret asrodkeun eta mah begitu doma geus genep aya genep kali jebredan beureunan eta mah eta sarung teh beuki luhur eta mah da doma teh ngaliuk langsung kana make sarung teh eta mah disangkana meureun ku doma teh eta teh tanuk beureunan eta mah surun tuh cekrot eta